Masih bacaan una raja marebu-rebu ima warga di Kampung Bojongasih Kecamatan Dayeuhkolot Kabupaten Bandung bakal mesti isuk-isuk bimiti ngorotan. Selanjutnya itu warga ngarasa lowang cah bakal narajang deui upama hujan gede karandapan di sejumlah lelawak anu taneuhna leuwih luhur kawas Pangalengan jeung Kertasari. Poe Kemis isuk-isuk cah nu ngeueuh marebu-rebu imah di tilu kecamatan di Kabupaten Bandung nyaeta Dayeuhkolot, Bale Endah jeung Bojong Soang, kiwari mimiti saat. Di Kampung Bojongasih Desa Dayeuhkolot, cah nu ngeueum ti poe rebo mangkukna ngahontal 2 meter di lelewek anu panglegokna. Hari kiwari ukur nyesa 20 cm tepi ka 1 meter. Kukituna kagiatan warga mimiti sabihara-sabihari deui. Samalah cai anu ngeum jalan ge bisa diliwatan ku warga barila lempang. Sajumlahing warga oge mimiti meresian imah jeung parabotan rumah tangga nanu kalotor balukar kakeum cah poe rebo mangkukna. Salah seorang warga Dayeuhkolot Abijaya ngebrehkeun cahan narajang paimahan warga di Desa Dayeuhkolot kiwari kawilang fluktuatif gancang naik turta gancang saat. Sanajan kitu dirina ngarasa lewang bakal kacahan deui upama hujan gede narajang sajumlahing lelewek anu leuwih luhur kawas Pangalengan jeung Kertasari. Pangna kitu cihujan bakal ngabalukarkeun caah di tilu kecamatan di Kabupaten Bandung, salah sahijina Dayeuhkolot. Apa Pak? Tadi. Kemarin malam dulu. Kemarin surut. Malam ya. Surut. Dari ketinggian berapa ke berapa mungkin? Di sini teh 1,5 meter nyampe sekarang tinggal 0,5 meter. Ya sama. Berarti turun 1 meter ya? Iya. Lumayan cepat cepat ya. Cepat ya. Tapi kalau hujan lagi gimana ini? Kalau hujan lagi pasti naik lagi kan. Mas cepat lagi. Iya, cepat lagi. Ya. Sanajan mimiti saat, sawatara warga Kampung Bojongasih masih mareuting di tempat pangungsian lantaran ngarasa lewang cah bakal karandapan deui upama hujan gede narajang eta lelewek. Rezitia Prasaja, Bandung TV.